Cek. Oke, alhamdulillah Al Ustadz sudah ada di depan kita semua. Oke. Alhamdulillah Al Ustadz sudah duduk di depan kita semua untuk memberikan ilmunya. Dimohon kepada Ibu Bapak Teteh AA untuk khusyuk menerima ilmu dari Al Ustadz. Seminar kali ini akan dibagi dua sesi. Pertama pemaparan dari Al Ustadz, kemudian nanti ada tanya jawab ya. Ibu Bapak bisa disiapkan pertanyaannya dari sekarang. Kapan lagi itu bisa bertemu langsung dengan Al Ustadz gitu ya, untuk bertanya, untuk mencari solusi. Silakan Ibu Bapak lebih fokus lagi, lebih khusyuk lagi, dan disiapkan pertanyaannya. Insya Allah Al Ustadz siap menjawab. Ustadz ya? Insya Allah. Baik, untuk mempersingkat waktu kepada Al Ustadz, kami persilahkan untuk memaparkan materi tentang seminar parenting, kiat sukses mendidik generasi Z dan Alpha. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, para santri dan santriwan, sebetulnya judul apapun ngadidik budak kitu kene karena lamun budak doraka itu tidak dipengaruhi oleh media. Kanan dan Korun, Kanan, putranya Nabi Lut, can barokah apa? Doraka. Ya. Jadi kan simpel. Ngarah ke kabayang kalau zaman sekarang itu nggak bikin budak teh esek, jeung budak teh loba anu doraka. Dari zaman Nabi Adam pun anu doraka mah aya. Eta Habil doraka, eta budak Nabi Adam. Malah dia membunuh adiknya sendiri, Habil. Bukan membunuh orang lain, membunuh adiknya sendiri. Kenapa? Karena sebetulnya bukan itu persoalannya, begitunya. Jadi santai, regenerasi naon bae. Karena apa? Karena emang budak ada kudu aya dua. Aya nu bager, aya nu teu bager. Cobi lamun bager kabehanana atuh ngaharuleun ke batur. Polisi mau apain? Ya. Karena apa? Karena yang paling pokok itu begini aja. Di dunia ini harus ada yang sehat, ada yang sakit, agar terjadi simbiosis mutualisme. Lamun ayeuna sadunya gering kabehanana rieur atuh Pak. Terus ayeuna sehat sadayana atuh kamu kumaha engke? Apotek moal payu, dokter moal pararayu. Kenapa? Karena dunia itu harus seperti itu. Aya nu bager, aya nu doraka. Sakit tuh. Ieu we atuh sakelas nya di pasantren Bu. Simkuring penak jeung ibu-ibu guru beres seminar usad alhamdulillah cenah abdi gaduh murid jadi bangsat gitu. Cing teh naon cing teh make jeung alhamdulillah mun cenah sugan teh cenah budak cenah kaluar ti sakola teh kabehanana dapat teh alhamdulillah anu jadi bangsat cenah gitu. Terus anu disebut ibu ibu mah alhamdulillah na kumaha pun sedang bade ngabangsat teu jadi. Rek ngabangsat arep teh teh ibah guruna arep teh asna mau jadi naon sababna ieu mah imah guru abdi cenah. Tepan jeung guruna teh ujang nanti jadi ngabangsat mun depan ibu serak kantosna guruan abdi cenah. Malah kalem we ibu cenah lamun ibu aya nu ngabangsat abdi apal bangsatna kitu. Sabab ku abdi bejaan cenah nya ka ibu dibejaan ku abdi cenah ngabangsat teh moal teu eta. Tah ku abdi teh terjadi damuhun atuh Bu salama di dinya seueur nu kabangsat ibu si imah bumina si ibu ieu mah teu kabangsatan sababna da bangsatna muridna. Bapak bisa menyimpulkan nggak Bu? Bisa menyimpulkan nggak? Sagoreng-gorengna jelema pikiran hade mah aya sakit tuh. Sagoreng-gorengna jelema pikiran hade mah aya. Sadoraka-dorakana budak mikir hade mah aya sakit tuh. Mata kurang tong loba kasieun da budak doraka mah lain ku ieu sakit tuh. Kalau Bapak Ibu tahu, ya anak-anak berandalan di pinggir jalan teu barogen HP Pak. Kenapa? Karena mereka diputus akses untuk tidak ada hubungan dengan orang tuanya. Tidak berkaitan dengan ini. Nah, sababnya tidak ada urusan dengan ini mah.
Karena urusan yang paling pokok bagaimana kita mendidik dan bedanya ngajar jeung ngadidik eta hungkul. Ayeuna teh loba jelema teh ngajar budak padahal kudu ngadidik budak, dan ngajar jeung ngadidik mah beda. Kalau seorang pengajar itu hanya menyampaikan materi yang diajarkan, dia tidak tahu perubahan di anak didiknya, tidak tahu. Pokoknya mah abdi menyelesaikan kurikulum, jam sakit kudu ngajar, beres jam sakit, tah eta disebut pengajar mah. Kalau seorang pendidik tidak, terkadang dia tidak tahu waktu, tapi lamun aya masalah di budak, pasti dia membetulkan bagaimana agar itu jadi perubahan. Jadi yang tadinya budak baum jadi bager, nu tadina budak medit jadi bager, tah eta teh disebutna ngadidik. Tapi kalau sekedar dia itu ngageuleuyeun we hungkul disebutna ngajar. Makanya pengajar dengan pendidik berbeda. Seorang orang tua ada yang pengajar, ada seorang pendidik, maka itu berbeda. Kalau pendidik dia ingin ada perubahan, kalau sepengajar tidak, lu penting mah beres we naikeun. Dan itu akan berpengaruh terhadap anak kita. Nah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak, simpel disimpulin mah ya, kan we da sami boga budak. Jeung bohong lamun aya ibu-ibu bapak-bapak di dieu teu boga masalah, bohong. Kabehana dibaloga masalah jeung budakna sok. Usah alhamdulillah abdi mah teu gaduh masalah jeung pun anak. Budak teh alhamdulillah barager abdi mah sunati subuh nepikeun ka isya, budak teh ngahulang we. Lain bager ngahulang mah. Dengar kalongeun eta mah. Nya, mun sia budak nu lain mah cenah wah sia mun kaditu kadi sudah nulieureun. Abdi mah alhamdulillah kieu cenah budak teh cenah. Di maghrib di subuh nepikeun ka isya teh eta kunaon ngahulang we. Manawi buka kunaon abdi geus teh masalahna. Eta geuningan masalah. Ya, karena tidak mungkin ada yang seperti itu. Jadi panitia tidak salah bikin judul ini, hanya untuk membuka cakrawala. Bagus sekali. Kenapa? Persoalan 3 muncul sekarang. Punten Bu. Ketika ada artis Korea ke Indonesia, itu anak-anak usia 11 tahun sampai usia 18 tahun membludak untuk nonton dengan harga yang sangat luar biasa. Bari eta teh lalajo, hayang lalajo artis Korea teh eta teh dijajabkeun ku indung bapana. Indung jeung bapana dina mobil, init subuh balik peuting tengah peuting. Nah, kararieu indung bapa teh ngadaguan budak. Hayang papangin jeung artis Korea anu mayar pangmurahna 800.000, eta teh pangtukangna bari eta ge teu katingali artisna teh kikean hungkul. Tapi diudang we. Kenapa? Tah eta apa? Ini luar biasa. Ini yang menjadi PR kita mah eta. Jadi budak teh tidak sudah kehilangan figur otoritas di rumah, nepikeun ka nita indung bapana we ngadaguan manehna tah eta gitu. Itu sampai aya artis nuju karek ke artis Korea kikiran karek nolol leungeunna hukul budak do kalepak. Mohon ada seueur paringsan karena kebetulan saya lagi lewat di Jakarta sampai saat tadi itu ada apa? Saya tidak covid geus beres tapi nasib teh loba ambulan mun eta teh nu ngangkutan barudak anu pararingsan. Jadi lamun aya ka kieu jo leungeunna kieu jo kalepak budak teh. Karek kieu nolol buukna hukul beureum teh jo kalepak gitu. Cing ya Allah ieu budak teh nepikeun ka kieu. Mun tan katingali beungeutna mah karek buukna kieu nolol si Wang Wing Ho sa ngaranna teh. Kalau buukna kieu langsung kelepak budak teh. Dan ternyata ibu orang tuanya itu Pak, dia bangga kalau anaknya pingsan, berarti dia nyepen banget nepikeun ka dijajabkeun dipangmayarkeun indungna jeung bapana cicing dina mobil budakna mah ti subuh nepikeun ka peuting teu salat dan moal bisa salat dan da kararieu atuh ngadaguan artis. Ini luar biasa seperti itu. Saya membaca di sini kehilangan figur otoritas di dalam rumah. Keingat apa? Orang tua teh dianggap nepikeun ka dititah model kitu. Eta teh cing kalepek Pak. Ningali usan mah nu panaringsan. Trojol usan rek ngajar, sugan aya kalepek ieu teh aya. Aya mah jol kieu sugan teh moal ka dieu usan kitu. Cing teh lamun teu ngajar cenah abdi atoh rek balik deui kitu. Nah, cing teh jadi kieu ieu teh. Nah, ini sebetulnya masalah ini. Masalahnya ya kan sebetulnya mah beres Bu ayeuna aya artis engke bulan November datangna grupna apa Coldplay naon Coldplay eta grup ini dia adalah apa grup yang dia melegalkan LGBT tapi luar biasa. Sekarang tiketnya sudah sold out, sudah tidak bisa di mana-mana. Kenapa? Karena harga yang paling mahal untuk nonton artis ini 11 juta. 11 juta. Bapak di dia nupang paling nanti 11 juta.
pangaosna anu pangtukang teh 1.800.000. Bari itu sampai 1 kilo itu baru dia itu dapat 1 juta. Nu pangpayung mah 11 juta. Itu sudah sold out, itu sudah tidak ada lagi tiket yang tersisa. Dan itu sampai padahal tiket tayangnya 11 November. Tiketnya ti ayeuna tos CM. Tah model ngaos jeung ustad ge 11 juta bayarna nya. Ayeuna mah henteu insyaallah nya. Komo lamun seminar mayar catakan teu mayar wae punya komo lamun bayar itu berapa 11 juta sampai yang belakang itu. Dan dia cukup apa? Dia begini ngadengikeun lagu tata barudak rata-rata yang membeli tiketnya usia 11 tahun sampai 24 tahun. Generasi ini yang luar biasa Sim Kuring. Sok Bu, terakhir ada data di televisi kemarin, ternyata NBA atau Jawa Barat menjadi ranking pertama yang mengajukan pernikahan ke KUA dispensasi nikah karena tidak sesuai dengan umurnya. Kan boleh mengajukan dispensasi nikah ke KUA boleh, dengan catatan ada masalah. Ternyata 80% yang mengajukan pernikahan itu adalah apa? Anak-anak yang di bawah umur dia sudah hamil tapi tidak jelas suaminya. Malahan kamari aing diwawancara ke televisi, anaknya 10 tahun perempuan, dia hamil 9 bulan dan ketika ditanya yang menghamilinya 3 laki-laki tapi dia tidak tahu kemana laki-lakinya. PR luar biasa. Sok Bapak Ibu, iya itu jadi catatan ulama. Apakah pengaruh media? Pengaruh ini belum tentu. Apakah dia pengaruh televisi? Geus tara di lalajoanan TV ayeuna. Hari lain aya Persib yang main bal kamarinya. Hari tara mah hari teu aya mah naon lalajo TV. Da ayeuna mah geus barudak sorangan kieu. Apakah itu pengaruh ini? Bukan. Pengaruhnya itu dikarenakan ada 3 hal yang bocor di dalam rumah. 3 ini yang tidak boleh bocor. Upami bapak ieu nu tiluna bocor atau kayak urang mah budak teh nyagi ku urang saga diasupkeun ka pasantren bocor kene. Komo lamun budak ka sekolah umum cacakan di ka pasantren bocor kene. Karena apa? Karena ada 3 poin yang yang hilang di rumah itu begitu. Yang hilang di rumah itu. Da sami ibu sim kuring ge gaduh murang kali sarua incu boga sim kuring ge sarua we usah lieur geus ngadudik budak ayeuna biasa we nya biasa we naon sababna mulai budak jajan wae nu lieur sih jajan wae cing ari budakna lieur teh henteu budakna dan lieur teh mama mah da lieur mama he lieur abi mah da henteu kitu nya jadi saha atuh nu lieur teh ieu teh nah apa yang jebol? 1, yang jebol di rumah adalah figur otoritas. Anak sudah tidak mengidolakan orang tuanya. Iya mah bade iraha wae ge anger. Kalau anak sudah kehilangan figur otoritas di rumah, maka dia akan nurut ka batur sakitu. Engke teh Bu, ari nu nitah babaturanna mah jo langsung init ku urang mah dititah budak melihara resep. Pang meserkeun ieu jung minyak kapayun cenah era manya mualimin meuli minyak coba gerak. Atuh sing teh mah teh weuh titaheun atuh cenah jung kasep sakitu geus dibere kasep sagala da keukeuh we bun teu ngagugu jebret ke telepon ku kabogohna. Nuju di mana di bumi? Ieu cenah Neng nuju ka Langsu di mana Neng? Di situ Cileuncah. Bari ti Cimaung. Muhun ti Cimaung. Lalakina di Cimaung tiasa teh ngajemput cenah ka situ Cileuncah mun cenah antosan ngagurudug mawa motor nginjeu baheula ti babaturanana ti Cimaung ka situ Cileuncah naon sababna ku indungna mah meuli minyak kahareup imah teu ngagugu nah ku kabogohna mah diudag ka situ Cileuncah bari jauh naon karena apa karena dia figur otoritasnya pacarnya sudah tidak percaya sama orang tua kartos sok taros punten da budak kadang ku babaturanna mah ditelepon ngagurudug ku indung bapana mah tah sugandio ngagurudug telepon ka dieu cenah ieu keur ngariung cenah nya mawa rokok we tilu cenah dagoan di dinya eta ka dieu cenah jeung cikina jeung suukna mawa budak jo gurudug mawa ka dinya
tinggal ibu ngariung di sisi jalan cek bapak nama ujang geura sholat lah kasep jum engke cenah ieu tinggal di sana babaturan ngadagoan kehilangan figur otoritas. Kalau sudah seperti itu jebol nanti rek make HP rek henteu jebol karena dia sudah kehilangan siapa sosok yang digandrungi di rumahnya siapa. Eta we budak mah ulah leungit sosok saha di jero gitu. Upami teu aya sosok yang dia akan nurut maka dia akan jebol bakal kabatur Pak. Engke bakal nurut keneh ka babaturanana daripada ka urang. Ya. Agra ibad jeung geus sonten cenah hoream tiris eta budak dititah mani melihara rese. Terus mati milir nitah main mani melihara rese. Telepon tidak ubah kabogona nuju naon ieu nuju ngahuleng. Tos ibad teu acan ibad heula pan kabogo neng muhun atuh jong mani. Mani geus tinggal ibu ngejebur jeung ngalagu bari teu geunaheun nyanyi lagi. Tapi kenapa? Karena itu masalahnya. Dah simpel sakitu. Maka kata Nabi Ibrahim, beliau mengatakan kata Nabi Ibrahim, kalau aku sudah atau sudah kehilangan difigurkan oleh anak-anakku, maka semua anakku tidak akan nurut dan tidak akan jadi nabi. Tapi kenapa anak ataupun alhamdulillah nabi seluruh keturunanku jadi nabi? Kenapa? Karena aku masih difigurkan oleh anak-anakku. Ketika dia kehilangan, maka anak itu akan seperti itu. Dan itu berbalik dengan Nabi Ayub yang dia mengatakan, Nabi Yakub dia mengatakan, aku sudah tidak dituruti oleh anak-anaknya, sehingga Nabi Yusuf dimasukkan ke sumur oleh adik-adiknya. Namun sabab Nabi Yakub melakukan sesuatu yang kehilangan figur otoritas di depan anak-anaknya, adik-adiknya Nabi Yusuf. Tuh eta tingkat Nabi eta teh Pak. Nah akan andoraka da teu nurut ka Nabi Nuh. Leuwih nurut ka indungna karena indungna nu doraka gitu kan. Beuki nurut ka ditu figur otoritasnya tidak seimbang. Tak sakitu Bapak Ibu. Jadi anak jangan kehilangan figur otoritas di dalam rumah. Jadi lamun sumping kolot teh si budak teh asli ayah ya. Terus si bapak datang donglumput. Hoream sama panggil si bapak sih. Gitu. Itu si mama sudah balik di kebun. Cenah hoream jangan ngaleos budak teh. Aya indung bapana teh teu betah di imah. Kuduna aya indung bapana teh di daruan. Amun nanti kapan ya ayah pulang iman teu. Ujang sok rindu ka bapak. Henteu bae sing teu balik deui kitu. Kehilangan figur otoritas. Saya kalau pengajian itu anak-anak itu kalau jam 8 belum pulang itu nge-WA. Papa jam berapa pulang? Papa jam berapa pulang? Si budak teh ngajaronon naranyakeun, kira atuh cincang beres ngaji. Kita bakal balik atuh daguan. Buja kapan jam berapa pulangnya? Jam sekian. Jangan lupa ya cenah bawa ini. Oh eta ngadaguan eta. Nanti ya, dade pesan martabak ya sok daguan we cenah. Gitu Bu. Betul, walaupun seperti pesan tapi anak menunggu kita itu. Mata ngaji teh usah teh kudu balik teh kudu bakalan Pak, ngadidaguan ku budak gitu. Mata kabina-bina we lamun ti pangalengan lengong sakitu we. Nya, pedah we atuh pada ditiritu kene tinggal teu oleh-oleh nepikeun kamarnya kaliwat kabeh gitu. Jadi si anak itu begitu ya. Coba tinggal Bu, Ibu bikin, Bapak bikin grup keluarga, bikin aja di rumah, bikin grup keluarga. Nanti akan tahu di mana anak itu sekarang, di mana kegiatan, kemudian apa yang harus disampaikan. Itu lihat aja. Ini kalau mau dipraktekkan silakan. Bikin grup keluarga, ayah, ibu, anak, bikin di sini. Nanti dia akan tahu nih, lagi di mana. Oh ini ayah lagi di sini. Ini akan apa? Terpantau nanti begitu. Kenapa? Karena supaya tidak kehilangan figur otoritas. Ada grup senam nih ngabring, ada grup keluarga gerapannya. Sok grup keluarga bikin dulu. Kenapa? Karena jeung batur mah bae tepati ieu ge nang jeung budak jeung ieu itu harus dibangun dulu. Itu harus dibangun dulu. Nah, itu yang pertama ya, yang pertama itu. Ini didereg aja ya supaya waktunya tidak terlalu mepet. Nya, kabujang asar. Ya, kedua, kenapa di dalam rumah jebol? Sabab sok dibanding-banding.
Tong dibanding-banding di lebet bumi mah, engke budak jebol. Walaupun dia tidak punya HP dibanding-banding mah anggar malawudi mah. Walaupun dia punya HP, kalau kita tidak membanding-banding, anak akan kuat di dalam. Begitu aja. Kenapa Nabi Yusuf sampai mau dibunuh oleh adik-adiknya? Karena Nabi Yakub selalu membanding-banding anaknya. Tuh tinggal isna Yusuf mah pinter budak teh, jeung kasep kadengi ku adi-adina teh jol kieu we asna. Nabela wae Yusuf cenah. Akhirnya apa? Timbul cemburu. Kalau sudah timbul cemburu, akhirnya hasud. Lamun geus hasud bu, dibunuh nyage adi sorangan, nyage sadarah bakal dibunuh. Kenapa? Karena ada muncul itu. Tong dibanding-banding budak mah keun dan urang kabehanana. Kartos teu kudu hayang pinter kabeh budak mah, keun dibagi-bagi. Sabab budak teh aya anu hampang diri teh lamun dititah daekan budak teh. Ngan sakitu we budak teh tara daek diajar. Kan baik. Kan ulah diprotes teu naon. Ngan ibadah kan dititah teh budak teh nya. Nang ngunyal ieu daek ngan eta we mung diajar budak teh kan baik. Kan nomor hiji ngaranna si anak itu dia pandai bergerak. Nu kadua anu pandai mikir eta mah di kamana wae mamawa buku we ngan mung digawe ku uleun budak teh. Kitu urut dahar kada dikubahan. Urut sare kada diberesan ngan budakna teh maca begitu. Budakna teh lamun aya nanaon apal pengetahuan teu naon. Nu kieu teh disebutna teh ahli pikir. Anu tadi ahli gerak, nu ieu ahli pikir. Tapi aya deui nu hiji ieu mah kuleun tara daek nanaon. Belet tara diajar deui. Tapi budak nu ieu mah naon? Sok resep ngadoa. Upami dina sujud sok ngadoakeun indung bapana. Cek indungna teh. Ujang, maneh mah cenah kaos teu kawas lanceuk maneh tinggal di sana. Atuh daekan kaos batu tuh lanceuk maneh cenah. Terus pinter tinggal di sana daek diajar kawas teteh. Ari maneh seni eueuh nanaon? Ari emak. Eta teh jadi kaditu teh didoakeun ku abdi dua anak sakitu. Ka abdi mah tukang ngadoakeun adi lanceuk ka abdi kitu we kitu nya. Mah teh kade tong ngabanding-banding abdi teh nu ngadoakeunana pan abdi teh ngadoa ka Allah. Ya Allah, mudah-mudahan lanceuk nomor hiji cing daekan, nomor 2 cing pinter, wios mah abdi nu ngadoakeunana we kitu eta teh. Nya. Kenapa? Karena nomor 3 ada yang disebut ahli dikir. Tuh. Jadi ada ahli pikir, ada ahli dikir, ada ahli gerak. Budak tiluanana kudu aya di jero. Kan tukang ngadoakeun we nu ieu mah dina sujud Rabbana ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ditinggali mah budak teh nya diajar tara daek eta teh dititahkeun rada kuleun ngan eta we resep ngadoa ka masjid regetol tuh. Alhamdulillah sakitu ge. Kenapa? Karena nanti wasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Lamun ibu bapak engke boga kesimpulan tah budak nu kitu nu bakal diteangan. Budak nu kitu nu bakal diteangan. Mata lamun di jamiahnya, lamun di organisasi, ulah nu pinter kabehanana, sok rapat tara bareres gitu. Sok geus mbak mun paralinter kabehanana da hese beres rapat teh, sabab ieu mikir lila. Pan ari ngariung anu balet jo langsung we ketok palu cebrek. Mun apa ari nu belet merek mikir kumaha da pikiranna ge jo. Mata karapat teh tara lila 5 menit beres. Ibu setuju, bapak setuju. Mangga we, kumaha ustad we, beres. Cim uring yang tujuh mimpin di cabang punya da pak pagawean teh bareres kudu balaret mah siupuh nah ada kudu pinter mah 2 poe teh terus diolah dina otak kumaha tos beres kita lainna sana mikirna cacan ke sana ieu teh kedahna teh dikiekeun cenah asalir jeung nu palinter mah pak mata budak tong pinter kabehanana kudu aya nu beletan sawar nya kan nu penting mah naon saleh nu penting mah saleh. Nabi Ayub, Nabi Yakub merasakan sendiri itu. Kenapa? Oh, tidieu kadenge ku budak-budak kurang kalihna. Jauh langsung we asna urang bunuh Yusuf teh dipuji wae. Urang bunuh Yusuf teh dipuji wae. Pertanyaan saya, cing Bapak Ibu. Urang lain nabi, Pak. Tingkat nabi budakna bisa kitu. Kartos. Kenapa? Bisa jebol karena sering membandingkan di dalam rumah. Tong dibanding-banding budak keun urang kabehanana. Nya. Saya hampir ada yang telepon dari media. Ustaz sering menerangkan bab anak. Apakah semuanya anak Ustaz jadi Ustaz? Jujur.
Teu nang pun anak mah diusahakeun bager we soleh. Keun bae rek jadi pengusaha nu penting soleh. Keun bae jadi guru nu penting soleh. Keun bae menjadi pembisnis nu penting soleh sakitu. Oh, jadi ustad enggak semuanya jadi ustad. Teu. Da budak kiai kita jadi kiai. Loba budak kiai ditara lewat. Naon sababna? Yang susah itu adalah jadi ustad lain turunan ustad. Lamun jadi ustad tina turunan ustad babari Pak. Babari tinggal neruskeun. Ieu saha? Putra Ustad Ucu. Oh, pantesan we. Ieu ustad geus namanya pinter, pantesan we budak Ustad Ucu. Da gampil tinggal neruskeun. Anu hese mah tah ibu caroge lain ustad, ibu lain ustadah, tapi budak jadi ustad. Tah eta. Hese begitu. Hese begitu. Kenapa? Jangan dibanding-banding. Sok ibu dibanding-banding. Karena kieu ada ibu dibanding-banding jeung bojo nu sanes ku saroge, ngeunah mah. Moal. Masih ningali batur meni asa herang, kinclong, ari mama ni asa rumeuk, sok kira cuma. Nya, jonyo ka dieu teh, jo kieu we awas ya keur sare dikeureut cenah jo kitu we. Nya da dibanding-banding jeung nu lain atuh. Josna dikeureut sia bapak keur sare nguhun we Bu kacarioskeun kamari di TV. Ada seorang suami yang dia diambil alat kelaminnya oleh istrinya. Keureut teh dikit. So, terus dikeureut kitu kumaha? Rek ngabanding-banding deui moal. Moal geus asa saya dipeujit cenah. Keur sare tuh jo kitu entong tong dibanding-banding. Nu urang we pakeun bae tong ningalikeun we. Nu batur mah katingali ngantong diomongkeun hareupeun pamajikan. Mun aya istri ngalangkung geulis, bapak melong kitu. Pelong we ngantong ngomong hareupeun bojo. Masih ngali itu asa heran kitu entong bisi dikeureut. Lain lah atos sedikit. Tos kieu Pak dina jero hate subhanallah. Ya Allah, ciptaan Allah teh dengan sampurna. Kitu atos dina jero hate tong diomongkeun hareupeun bojo. Tah gitu. Engke uih ka rompok tah tidinya urang ngobrol. Kenapa Bu? Karena tidak enak. Ibu ge sami, bapak dibanding-banding sok. Pak tingali kos batur atuh tingali salaki batur meni resep cenah. Boga motor badan memotoran awakna cenah bidang, ari bapak cenah awakna ki. Ari ibu sok ibu ka ditu da mabuk da cantang tu ngeunah atuh da cantang tu bahagia keun we wios alhamdulillah bapaknya ningali batur mah tingali aceleng-acelengan bapak mah di bumi we mah mah teh ka icalan tuh salaki batur mah cenah meus-meus teu aya bapak mah alhamdulillah aya we di imah cenah tinggal. Jadi kuncinya di sana ya. Kenapa? Karena membandingkan anak akan membuat jebol di dalam rumah. Bade generasi naon ge kieu. Kieu dibanding-banding. Di zaman Nabi Adam, di zaman Nabi itu dugikeun ka ayeuna anggar kitu. Erek generasi naon we bakal kitu. Paham nomor 2? Nyebutnya rada ka gambarnya. Simpel teh Ustaz masa kitu. Simpel, ngarah budak maraju sakitu. Pasantrenkeun budak teh keun we. Da teu kudu jadi ustad kabehanana. Si murang kali di pasantren gen ngalah bager sakitu. Kabayang sakelas kabayang sa pasantren jadi ustad kabehanana sa mustamina tuh. Nya. Jadi ustad kabehanana kudu ceramah. Saha itu nu mustamina we nu ngadengekeunana. Tapi dibagi-bagi tuh, gitu. So, insyaallah. Saya juga begitu. Pak enggak apa-apa enggak jadi ustad salios. Cing bager we cing soleh. Tah sakitu Bu. Hiji deui. Bagaimana agar tidak jebol? Yang ketiga adalah komunikasi yang efektif. Bunte jalan komunikasi jebol. Komunikasi anak dengan anak, komunikasi anak dengan orang tua, komunikasi orang tua dengan ataupun orang tua dengan orang tua kudu jalan sadayana gitu. Kade budak ya Pak kudu alakur budak kade lamun teu alakur engke bisa jebol matak teu aneh aya lanceukna adina kaluar aya adina lanceukna kaluar teteh ka mana ya si ade hoream di imah jeung si teh bali keluar si ibu adina teh torojo lanceukna teh kakara ka imah ari tadi ka mana wae da si aya nah hoream
tuh naon teu jalan komunikasi adi lanceuk kade bu eta teh teu jalan komunikasi teh biasa jebol anak bakal babari kapangaruhan ku saha wae akurkeun murang kali mah akurkeun nya sok lamun ibu teu alakur adi lanceuk teh sok capek luar biasa teh Pak capek luar biasa ka urang lagi eta teh rudek eta teh mata lamun murang kali guntreng antep murang kali guntreng mah antep mun rek WC eta teh sok bareng waktuna teh nya sok bareng geura ari tadi kosong geura di araran teh ari asup bareng kabehanana ceuk urang teh mun ari tadi sudah di araran teh heukeun bae antep we dusu eta ramena teh nya eta geura enog hiji di araran teh tadi mah dan poe diceplok ku adina lanceuk aja eta cenah nu abdi cenah hayu santun kapeulaan nu abdi teh heula antep we lah antep bener ge geura enog asak sorangan nya kenapa kita emang murang kali mah kitu karena ngarah nguji ka urang sakitu we anu geura tadi di arantep tempo mandi parebut dua nana geura kitu emang kitu murang kali mah ngan engke teh bakal layut eta teh Pak lamun kitu teh sok layut budak teh kitu tanya pagesrek naon margina margi aya hormon teu pagesrek kieu engke teh janten nimbulkeun rasa kasih sayang makanya saya bertemu dengan orang yang begini Ustad abdi mah pun lanceuk ngantunkeun teu dilongok naon ngewak ti keur leutik keneh tuh abdi mah horeang maksudna naon lanceuk ka abdi mah naon gering teu dilongok naon ti leutik keneh cenah abdi mah gun naon pasea teu naon sababna kan ibu lain raka bisa jebol engke kabawa nepikeun ka kolot lamun teu diakurkeun ku urang sok sobi karaos sadayana geura nya karaos sadayana aya adi jeung lanceuk teh wau aya lanceuk mung lamun aya adi kitu we kitu mung aya sia ore abdi mah teh naon diomongkeun teh ngaleos se budak teh galul we jeung babaturanana jeung itu we uplek di bumi mata sugan kacarita sugan bu di bumi teh ada adik lanceuk teh ngobrol babarengan eta teh nikmat luar biasa saya selalu ada waktu 1 bulan sekali si budak dikumpulkeun kabehana kudu ngobrol kabehana ieu jeung ieu ngariung sok papah di dieu cari inungna di dinya kieu we di Bandungan budak naon we obrolkeun ta eta teh naon ngarah murang kali teh jebol Ustad murang kali Ustad kana HP biasa we kanu HP naon da teu lain mah boro-boro bari budak ulah kana HP dari urang ti isuk-isuk kanu HP ada satekeng loba nyawa HP sabelet ari mamah ti subuh nya budak mah nyawa HP-na ge balik sakola pan urang mah ti subuh keneh ti udang syarek geus nyawa atuh ari ibu biasa we atuh teu naon kitu kan nu penting tadi nu tilu entong ical sakitu nya anu tilu tong ical hiji figur otoritas yang kedua jangan membandingkan yang ketiga komunikasikan termasuk ibu jeung carogege kudu akur eta teh sabab bakal pangaruh ka budak sabab aya budak anu broken home sabab ningali indung bapana sok pasea nya matak saur Nabi lamun rek pasea di jero kamar tutup kunci ulah kadenge ku budak jadi engke kieu we cari ciwe kitu tah ulah kadenge aya sora ulah kieu we engke kan budak jo kieu padahal urang teh keur pasea jeung salaki teh nang dikunci dijlebet bunga di lebet kamar kieu tong make sora kana dieu ceuk budak teh alhamdulillah si bapa jeung si mama keur nyieun adi deui pan jadi kitu nya naon sababna pan eta teh make sora da sebetulna mah eta Pak nya da dipanjangkeun ge panjang diponokkeun ponok da ngadidik budak mah kitu keneh tong seueur kasieun bisa kitu wa yakhshauna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab eta we saur ustad mah hiji kudu sieun mah ku Allah nu kadua urang kudu aya kasieun engke dihisab budak bisi ngahisab urang anu beurah tos we ayeuna mah zaman naon wae kitu we lah nu penting manutilu ulah aya sakitu nya nu tilu ieu bangun sama ibu bangun lebih bagus insyaallah saya yakin tidak ada masalah karena kesimpulannya budak doraka mah ti nyaba Nabi Adam geus aya dugi ka ilah Ustad dugi ka kiamat aya budak baung ada aya wae dugi ka kiamat ge nang ulah budak urang we sakitu baik budak batur nang kudu aya we ngaranna da ngararame atuh di dunya ngaharuleng ibu coba geura coba lamun ayeuna saroleh kabehana da Ustad moal payu
nya sanu ngulang ustad atuh udah geus balalageun kabehanana nya matakan gitu mah ieu peryogi begitu saya kira. Dan jangan lupa berdoa untuk anak kita ya. Engke saurpun guru di pesantren seperti melak tangkalan duka iraha ka ala buahna mah pelak mah pelak we ngan hiji waktu bakal ka ala buahna boating urang nu melakna engke mah nu nuangna mah boating insu urang mah pelak we Pak budak boating solehna mah iraha keun teu kudu dipikiran da eta mah tanggung walar Allah ngelehkeun urang mah dipiwarang ngurus sungkul nya ngurus sungkul tos sakitu we. Alhamdulillah, Ibu, Bapak, kumaha? Hartos. Alhamdulillah ibunya. Mungkin dari Ibu Bapak atau AA dari tadi sudah mempersiapkan pertanyaan untuk Al Ustaz. Saya batasi untuk pertanyaan mungkin 4 saja ya, dari Bapak 1, Ibu 1, Teteh 1, atau AA 1, 4 pertanyaan. Silakan kalau yang mau bertanya, silakan Ibu. Dibiarkan ya. Oh, saya tulis ditulis mah. Ibu atau siji, maka di teteh ada mau teteh maka separuh saja dari ibunya bagaimana, teteh bagaimana. Wah teteh itu dari ibu gurunya dari Yuli mungkin. Ditampung hasa atau langsung diwakili? Bat? Ditampung hasa atau nabi dari hiji-hiji. Oh, pilih hilap. Hanya pertosan di dulu. Ya. Ayah saya yang pertosan anu kahiji. Seorang anak pintar atau biasa ilmu agama dikarenakan orang lain, di antaranya sekolah atau guru. Dikarenakan anak ingin menjadi pintar atau menjadi yang terbaik. Dan menjadi pertanyaannya, Ustaz, apakah seorang orang tua mendapatkan pahala atau tidak? Dikarenakan orang tua tidak bisa mengajari hal-hal yang berkaitan dengan agama. Ya. Yang pertama, 1 kenging lamun urang teu bisa ngajar pangajarkeun ku batur kitu nang anu ngajarna ku urang biayaan mohon halawora dan budak urang jadi soleh geura balik teu ku urang ku batur nah begitu biayaan ustad pangawulangkeun pun anak abdi mah bilih teu mampu mangga ku urang cumponan kabutuhanana ngarah naon ngarah jadi pahala ngarah jadi jariah ieu mah ari budak yang diajarku itu ari ustadna diantep unggal ngawa tara dijawab cenah abdi mah ustadnya nya teh dibere kuota atuh kuotaan atuh ngarah ustadna naon heuh perhatoskeun tuangna leueutna ngarah ka urang jadi pahala sakitu tiasa sok kitu pertama biasa seperti itu. Anu kedua, anak sekolah pesantren mungkin di luar pelajaran seorang anak melakukan hal yang tidak baik, seorang orang tua tidak bisa memantau 24 jam. Pertanyaannya, apakah orang tua yang ikut berdosa? Kalau orang tua tidak bisa memantau 24 jam, Ustaz, apakah dosa ketika seorang anak melakukan dosa teh lamun diantep tapi lamun ku urang tos diusahakeun budak bager terus budak kitu wae tos lepas dosa. Tapi kalau ibu bapak ngantep budak ken baiklah cenah budak. Jadi naon we antep tah eta mah dosa. Tapi lamun tos usahakeun mah ngan budak kapangaruhan ku lingkungan leuwih tarik eta mah beda deui. Beda deui. Jadi yang tidak boleh berhenti itu adalah apa? Berusaha untuk benar, begitu aja. Adapun hasilnya seperti apa? Mangga. Urang mah tos lepas tanggung jawab di akhirat. Sakitu pagi. Terus intinya mah teu mau dosa salah orang terus hasil mah di Allah. Mangga di ibu guruna dibiarkeun punten. Terus pertanyaan satu deui bapak-bapak aya kenal ibu-ibu hukum semangat. Aya Bapak-bapak mah tara gaduh masalah banyak. Masalahnya kayak gitu. Pertanyaan maraknya pas
Maraknya perceraian di kalangan artis, Ustaz, juga beberapa orang di kalangan rumah disebabkan dengan kasus perselingkuhan yang dilakukan salah satunya, baik itu pihak suami atau istri. Bahkan ada di antaranya adalah seorang yang bisa dikatakan ustadz. Lalu adakah jaminan khusus agar seseorang itu bisa setia, Ustaz, atau dikatakan jodoh? Kalau ada, komitmen seperti apa atau jaminan seperti apa supaya setia, Ustaz, itu daya atas selingkuh walaupun statusnya ustadz misalnya? Ieu mah loba kasieun. Nya ieu mah loba kasieun, mikiran hirup batur bari can tangtu kena ka dirina. Mohon kitu. Semua ada ieu mah lain pertanyaan ieu. Nang kasieun diri pedah ningali batur kieu kumaha lamun ka abdi, kumaha lamun abdi milarian, kumaha komitmen anu setia teh jalani we pan encan ka urangna mah. Nya mun pan teu acan ieu mah kerek merhatikeun batur, nah seueun usah artis na loba nu cararei karena selingkuh, kan merhatikeun itu. Ngan kan jadi sieun dirina, padahal dirina mah can tangtu kieu gitu. Kok mau jeung ngahubungkeun jeung ustad saha ieu? Semua ustad saha ieu da kudu jelas ustadna tuh. Nya. Naon sababna? Pan di dia ge roba ustad mah tuh. Begitu. Da gampil atuh Bu, gampil kieu. Kieu we atuh. Ketika seorang istri banyak menuntut hak tapi mengurangi kewajiban, maka suami moal betah di imah. Sakitu. Kartos. Tuh, engkau diterangkan ngahulang kene. Ketika seorang istri banyak menuntut haknya tapi dia tidak menunaikan kewajiban seorang istrinya, entong aneh si salaki moal betah di imah. Maka dia bakal mencari orang yang dia menunaikan haknya. Sakitu. Tolong kasihan jalani begitunya ikhtiar. Ayah ini ibu bapak di paling luar jadi ayah sebagai naros, ibu-ibu bapak-bapak mari disiapkan. Ayah pamit ayah perdosan Isa ayah mana? Ya. Eta anu di luar rumah teh bapak-bapak ibu-ibu. Ari bapak-bapak di luar rumah mah teh jumaahan atuh. Subuhun. Ari teh jumaahan mah ari teh aya udur mah teh yang digentos ku duhur. Hartos teh. Bapak-bapak di luar masjid poe Jumaah salatna 2 rakaat 4 rakaat. Lamun di luar masjid berarti teh jumaahan. Bapak-bapak nu teu jumaahan teu aya dalilna digentos ku duhur. Kartos nya dosa we. Da teu aya digentos ku duhur. Apa kedah berjamaah? Kedah berjamaah, arina 2 rakaat, ari bapak jeung saha jumaahanana? Nya kesimpulan nama ulah ngantunkeun jumaah lalaki mah sakitu. Ari ibu-ibu bahkan teh aya kewajiban jumaahan. Tetep we 4 rakaat. Nah, gitu. Mohon. Atos, Aisyah di perkataan tadi sunting alamat WhatsApp kalian kabupaten tadi sunting ya perkataan kumaha memberi semangat anak anu merasa tersisihkan oleh teman-temannya yang menyebabkan si anak tersebut tidak pede yang akhirnya tidak mau sekolah dikarenakan merasa tersisihkan oleh teman-temannya. Ya. Ini bagaimana sebagai orang tua gitu? Ini namanya traumatic syndrome. Karena ada kasus mungkin dibully. Dilandongan heula traumatiknya. Engke lamun traumatik terus dilandongan, engke sakola bakal nuturkeun. Nggak bisa dinasehati karena ini kan harus diobati dulu. Traumanya harus diobati dulu.
Ieu murang kali teh tersisihkan teh karena dibully. Karena dia apa yang menyebabkan dia bukan tidak mau sekolah, karena ada sesuatu yang mengganggu di alam bawah sadar dia, namanya sindrom traumatik nu kieu teh. Lanongan heula etana. Mohon ketos di landongan mah biasa pulih deui biasa. Carana kumaha teh ngalandongan? Di landongan we carana mah. Kumaha landonganna? Di obat. Tiasa di hipnoterapi, tiasa di NLV, tiasa tergantung nanti si anaknya di posisi yang mana gitu kan. Kalau bisa di hipnoterapi aja oleh ibu bapaknya di rumah. Kalau tidak di NLP boleh, neuro linguistic programming. Bagaimana dia dibombardir dulu, diisi otaknya apa? Atau di EFT, emotional freedom technique, yaitu bagaimana emosi anak apa yang menyebabkan dia sampai marah tidak mau sekolah apa. Nah itu di luar diungkapkan heula jebret. Namina EFT nu kitu teh. Jadi tergantung nanti anaknya. Lalu nanti dikasih obat. Supaya obat ini untuk menguatkan saraf-saraf otak. Kitu murang kali nu kieu mah. Ieu teh murang kali teh mun belikan kieu asam lambungna naik. Asam lambungna matak bu gugah bobo murang kali tong langsung nyikat waos entong murang kali gugah bobo tong langsung sena mandi sena langsung ngaleueut dia suruh minum air minum madu minum air kenapa itu untuk menguatkan sistem mental. Kenapa anak banyak yang asam lambung naik? Karena berpengaruh oleh lagu. Bangun tidur ku terus mandi, tidak lupa menggosok gigi. Tah eta teh lagu teh, eta teh Bu, punten secara ilmu holistik yang pelajari itu nggak boleh. Kalau bangun tidur langsung minum. Kenapa? Karena di sini terjadi proses metabolisme enzim. Kalau langsung bangun tidur kita minum gini. Nah, itu enzim kita masuk lagi. Dan itu obat asam lambung. Asam lambung yang paling mujarab obatnya itu. Nya. Nang ku lagu eta jadi ade bangun tidur mandi ya, jangan lupa menggosok gigi. Bukan. Kalau mau makan dulu anak mah. Makan dulu. Minum dulu minimal eta di sini nanti. Nah jadi lebet ka dieu tuh. Jadi dari yang dikeluarkan ketika dia tidur berupa hawa itu adalah itu adalah apa? Itu adalah sisa-sisa uap-uap yang negatif. Nah yang positifnya ngumpul di sini Bu, Pak, ngumpul di sini. Punten pisannya aya nu gugah bobo seungit. Moal naon margina kan asam lambung keluar sadayana. Nah sisanya nutrisinya disimpan di sini oleh Allah. Nah di dieu engke begitu gugah minum begitu bangun kekemeskeun di dieu lep asupkeun deui. Itu alami sekali itu. Termasuk ibu-ibu juga sama, bapak-bapak bangun tidur langsung minum aja Pak. Bangun tidur masuk. Nah, gangguan lambung rata-rata dari sana. Kalau itu dibiasakan insya Allah begitu. Itu saya kiranya imak dari landongan heula. Mangga nusanes aya di Terakhir ibarat teteh mangga dari sana. Di sana aja teh. ngalunyak
Ya. Ya gitu moderator tadi uleg-uletan bukan naon gitu. Tapi Ustaz kepaham. Ke anak itu bukan kasar tapi tegas. Tegas. Tekenging kasar tapi tegas. Ngan budakna Ustaz ngalunyak ieu teh cenah. Ari di leuleyan teh ngadon ngalunyak, mun murang kalih di leuleyan ngalunyak eta teh lain tina ngaleuleyanana lain. Tapi si anak sudah dipengaruhi oleh lingkungan yang dia sering lihat. Si budak teh mineng ningali nu kitu teh. Akhirnya dia coba praktekkan di rumahnya. Atau si anak kelebihan gula. Mun murang kalih kelebihan panin unsur gula dalam tubuhnya eta teh sok kitu budak teh merakat awak. Mun aya kahoyong teu meunang henteu kudu harita keneh. Teh kelebihan gula. Unsur gulanya berlebih itu. Makanya kedah dikurangi eta teh biasana dina minuman-minuman nu aramis. Nya, terutama yang sering muncul itu di soda. Soda kamurang kalih mah cepet. Gitu kan. Ini teh emosina teh cepet gitu kan. Tah murang kalih mah kedah seueureut ciherang gitu. Nya, ciherang. Nu karena itu Pak. Kedah seueur ibak. Nya, ibak murang kali jam sabaraha ibakna minimal anak harus mandi 1 kali 1 hari. Minimal itu. Mun budak geus 2 poe tara mandi, 3 poe tara ibak, teh karena emosi, Pak. Kenapa? Karena keringat anak ini kan harus dibersihkan. Harus dibersihkan. Minimal lamun teh ibak wudu. Budak cenah wudu. Tak kitu neng nu ngalunyak ninggal batur teh Pak. Padahal urang mah teu ngajarkeun. Ngan budak kali-kali sok ningali nu ngalunyak eta teh karekam. Teh dicobaan di imah jadi we kitu. Saya kira itu. Cakap sadayana. Ya cukup Ibu Bapak. Alhamdulillah. Dingin atau air hangat karena bangun tidur harus minum dulu si anak teh. Bagusnya air dingin atau air hangat. Anak ini kalau bangun tidur, kalau Bapak ingin lebih bagus ya, Ibu. Bapak bangun tidur, Ibu siapin teh pakai madu. Cai hangat. Kocekin. Langsung minumin supaya nanti si usus itu dia tidak ini. Si usus ini tidak lembek. Tidak lembek. Kalau saya begitu, saya minum dulu air hangat putih. Nah, 2 gelas. Setelah itu saya kasih madu dengan air teh. Minum aja. Begitu aja. Murang kali ge pasian madu eutkeun madu. Kamu murang kali. Sadayana bisa kitu. Lamun gugah bobo tong langsung di nyikat laos sakitu. Tak lagu eta kusim kuring dukasan nyiptakeun anak. Begitu. Ya, alhamdulillah cukup ya Ibu Bapak. Ibu Bapak ini semangatnya sampai semangat ingin bertanya dan terus menerima ilmu dari Ustaz. Dikarenakan waktu juga Ustaz ada keperluan yang lain. Mungkin sekian untuk kesimpulan yang dapat saya simpulkan bahwa di hidup dunia ini sudah belok, ada baik, ada buruk. Begitupun anak dari dulu sampai sekarang ada yang soleh, ada yang tidak. Maka kiat sukses dalam mendidik generasi Z ataupun generasi apapun, Al-Ustaz memberikan 3 tips tadi. Jangan sampai bocor di rumah tangga. Yang pertama dari kata Ustaz, jangan sampai seorang anak itu kehilangan figuritas kedua orang tuanya. Si anak itu harus menghargai, mengidolakan kedua orang tuanya di rumah. Yang kedua, jangan selalu membanding-bandingke gitu ya. Kalau saya kata lagu, nanti bakal terasa kalah, bakal ada yang merasa kalah dan akhirnya durhaka dan lain sebagainya. Jadi jangan selalu membandingkan, tiap anak punya potensi dan kebaikannya masing-masing. Dan terakhir, jangan lupa komunikasi yang efektif di antara keluarga. Minimal si anak itu suka ditanya,
pulang sekolah, kumaha di sekolah, datang teh, kumaha belajarna, minimal gitu. Ya jangan sampai anak pulang teh langsung disuruh, tadi pasti langsung disuruh. Jadi komunikasi yang efektif. Alhamdulillah jazakallahu Ustaz atas ilmu yang telah diberikan di kesempatan seminar pada tim kali ini. Semoga Ustaz sehat, semoga ikhwan iman juga sehat, semoga kita bisa bersilaturahim lagi dalam acara tabligh akbar yang selanjutnya. Sedikit pengumuman hasil donasi dari yang tadi oleh santri lewat sejadah ya untuk sound system, alhamdulillah telah terkumpul sekitar Rp2.188.000 dari kebaikan Bapak Ibu TTA semuanya. Semoga menjadi amal jariah yang mengantarkan kita semua ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Sekian dari saya selaku moderator, saya kembalikan lagi ke pembawa acara.